Bismillahirrahmanirrahim. Bahwa dina ieu pasal teh bade nyarioskeun pangbatalan wudu. Dipayun tos aya pardu wudu, aya syarat wudu anu mantak jadi wudu. Ayeuna pangbatalan wudu anu mantak wudu anu geus jadi teh jadi leungit. Batal wudu. Ari pangbatalan wudu sadayana teh aya opat. Opat soteh anu disebat secara umumna. Dalamun diwincik hiji-hiji mah jadi seueur. Mana nu opat teh? Nu opat teh nyaeta al awalu al khariju min ahadis sabilaini. Nomor kahiji nyaeta aya anu kaluar tina salah sahijina palawangan dua, bade palawangan payun atawa palawangan pengker. Lamun tina palawangan pengker nu bijil teh naon? Angin atawa hitwat jeung naon? Jeung eeh nya nu biasa. Munti palawangan payu naon cai papang jeung nu sejena, eta teh mantak ngabatalkeun kana wudu. Nu kaluarna mah bade galib jiga anu bieu disebut, atawa henteu galib sapertoskeun tina palawangan pengker bijil kaleci. Lamun baheula mah dicontoan tina palawangan pengker bijil kareta cenanya. Dina pada bade naon wae anu bijil tetep ngabatalkeun kana wudu. Boro-boro nu katingali jentulna, dalah anu teu katingali jentulna jiga angin, eta teh batal wudu teh. Sanajan nu kaluarna teh bentukna angin nya. Angin kan teu katingali. Bisa kapangihna angin mah kuno ngalakukeunana jeung ku irung, eta kapangih anginnya. Da eta teh mantak ngabatalkeun kana wudu. Bade naon wae nu kaluar asalkeun tina palawangan payun atawa palawangan pengker, eta teh mantak ngabatalkeun kana wudu. Bade anu galib atana pinu teu galib. Kaleci, paku, anger eta mantak ngabatalkeun nya, lamun teh mah aya. Tadi dia dicontohan anak rihun, angin, hitut, pedah, seseringna batal wudu. Teh kunaon?
ku hitut gitunya. Ari hitut maharare se ngajaga na. Ditahan anger bijil gitunya. Au goiruhu atawal lianti hitut. Nya seer lianti hitut jiga cai papang, jiga ee, jeng nu sejen sejena. Ngan peda tina sekian banyak anu kaluar te aya nu dikajabakeun ilal mania kajaba cai mani. Cai mani mah teu mantak ngabatalkeun kana wudu. Urang tos abdas kari-kari urang sabada abdas te urang te kaluar mani duka kumaha carana eta cai mani ujug-ujug kaluar nya. Tah maka ku kaluar mani mah teu mantak batal wudu. Ngan pedah lamun rek salat wajib adus gitu leleuwiheun wudu manu dikumbahna saeutik ari adus mah kudu mandi henteu mantak batal wudu mah ngan pedah kudu adus. Jadi lamun teh urang rek tadarus geus boga wudu tuluy kaluar cai mani nya. Tuluykeun we dah teu mantak batal ieu naonana mah wuduna mah ngan pedah anger lamun rek salat wajib adus sabab urang kudu naon heula bebersih heula tina eta cai mani pangpangna mah sanes masalah bebersih jeung henteuna da bisa wae meureun dicorog nya bersih ngan dina pada kaluar mani teh mantak ngawajibkeun kana adus. Jadi kasimpulanana nomor kahiji teh pokona mah tiap-tiap aya nu kaluar ti salah sahijina palawangan dua bade galib atawa teu galib eta teh ngabatalkeun kana wudu kajaba cai mani. Asani zawalul akli nomor kaduananya eta ilang akal. Ari ilang akal teh leungit kasadaran. Cirina leungit kasadaran lamun tea mah deket irungna di asongan bujur tuluy dihitutan henteu ngambeknya eueuh reaksi. Lamun dihitutan deket irungna santai we eta teh ciri ilang akal. Dalam nu normal mah pasti ngadat atawa minimalna kumaha we lah aya reaksi. Ilang akal gara-gara naon? Di dieu dicontoanana binaumin ku sabab sare. Jalma nu sare di kukumaha oge cicing dikeleketek usak-usik barenya di asongan tarasi kana irungna cicing sugan ngadat. Di asongan tai koto kana irungna cicing teu ngadat. Naon sababna? Sabab akalna leungit ya, akalna leungit ilang akal ku sabab sare. Tah maka eta teh mantak ngabatalkeun kana wudu. Au goirihi atawa leungit akalna teh ku salian disare. Seperti kunaon? Seperti gelo nya. Nu gelo kan terkadang tara nyambung ditanya oge atawa anu mabok. Eta kan tara nyambung ditanya oge dijawab eka mana mang? Aduh wareg cenah. Tah eta teh ilang akal. Lamun gaduh abdas maka eta teh batal nya. Wuduna. Illa naumako idin mumakinin makadahu minal ardi. Kajaba lamun sare oge jalma na teh sare na anu bari diuk. Anu mana efek tina diuk teh si birit na terap. Birit na untuk bujurnya si bujur na terapat. Jadi pangpang nama lain diuk-diuk teing. Ngan biasana lamun diuk teh talamun kieu nya si birit teh rapetnya. Rapet soteh anu awakna rada gede, rada gemoynya. Ari nu pegang mah anger eta teh naon? Molongpong gitu nya. Tah. Jadi nu dimaksad sare bari diuk nu teu mantak ngabatalkeun teh anu mumakinin mak adahu minal ardi. Anu ku diukna teh si liang bujurna katutupan dugi kakeun teu aya pikeun kaluar angin. Jadi katutupan lamun kieu teh teu kaluar angin. Kumaha lamun sarena ungkug-ungkugan kikiuan? Ah eta mah batalnya sababna naon? Mere kasempatan kana angin
kaluar. Tak sare anu bari diuknu teu mantak ngabatalkeun teh anu diperkirakeun ku sarena teh liang anu ti naon liang biritna liang bujurna katutupan sapertikeun anu lalintuh. Lalintuh teh lain lalintuh awakna nya, lalintuh bujurna. Bae awakna mah leutik ge, asal bujurna gede nu penting ieu kahalangan. Ayeuna cobaan de urang kieu tuluy rampat di tukang aya liang teu kira-kira ta. Lamun teh mah aya berarti ah eta mah sanajan sarena bari diuk batal. Ngan lamun dirampat teh wah ieu mah rapet bener eung. Hitut gitu bisa bijil ngahajakeun hitut ge. Nah, maka eta mah teu mantak ngabatalkeun kana wudu. Ilang akal ngabatalkeun kana wudu kajaba sare anu bari diuk. Anu netepkeun kana minal ardi tina bumi. Maksud bumi-bumi teh lain taneuhnya tapi anu antel ka urang tak ieu ge disebutna bumi. Bade dina karpet, bade dina keramik, dina sajadah, bade dina taneuh sekalipun sami namina ardu, bumi. Dua tah.